Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng simkuring dina acara ngadongeng Sunda. Simkuring bade medar carios dina judul Cinta Ditolak Dukun Bertindak. Ngeraskeun anu kamari bagian katujuh ayeuna bagian kadalapan. Mangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang kawitan wae ieu dongeng. Mangga maranco kabaraya ka mitra ka saudara salam dunya manco. Mangga. Kocapkeun kamari teh Matiti jeung si Kosim keur geus nepi ka imahna dukun Abah Sukmarasa. Geus nepi nya geus ngarinum, geus naon kitu nya geus ditarima. Pok si Abah nanya, "Nyaraon Nyai anu puguhna ka dieu teh jiga anu bangun aya anu panting gitu?" "Sumuhun Abah, ka dieu teh ieu simkuring teh jajab urang kali abdi nya putra abdi ayo kahoyong nya kitu teh we heuh ari kahoyong hate mah benten sareng kahoyong kanu barang gitu nya. Senami ka cinta ka hiji wanoja ka anak Haji Hasan nya da ku abdi ge kauninga panggeulisna jaba sakola na ge kuliah di kota di Bandung. Heueuh da ari kuring kumaha atuh Abah? Dari geusnya abdi ieu ge asa teu mernah kitu kurang asa jauh tanah ka langit." Cek kudu kitu awewe enon lalaki mah teu kudu ponok harepan. Lalaki mah kudu milih, kudu daek jeung kudu bisa meunang milih lalaki mah yang nu kumaha oge. Muhun Abah hari kituna mah ngan eta we pika nyarieun wae hate. Ari nyaritana teh sinir sampir make jeung ciciduh jejebris kitu nya ari ka budak abi teh. Babari atuh nu kitu mah Nyai. Pan Abah masih dikeus kasohor meureunan madak Nyai dajang ka dieu oge euy. Oh, Bah Sukma. Saha ngaran budak teh ieu? Yang Kosim. Budak abi mah Abah namina teh. Ngaranna mah ngan eta we buukna jiga pemain embren oi kuat jabrig. Cukur kema oi. Ame kasep da kasep anu maneh teh euy. Make jeung nyekleukan sagala mitranya. Sok ayeuna mah kieu we saha ngaran ujang? Saha ngaran awewe na saha? Ngaran awewe nya sok omongkeun ke di peleng, diimplang ku Abah. Ari nami istrina mah Neng Lisa, nya Lisa we kitu. Naon baruk teh Lisa? Ai Lisa mah lain dulurna kutu sok dina sirah. Sanes Abah atuh da gaul pan atuh eta mah di kota da ongkoh nanti sepuh namina Lisa. Oh, Lisa sugan teh kuarat awak kutu. Sanes Lisa, Neng Lisa. Oh, gaduh. Aduh euy salah atuh ka dieu jeung mawa syaratna kudu mawa syaratna euy ame babari mah. Pok si Abah si Aki kitu nya.
Si Abah Sukma mitra kamari hapunten aya nu lepat sanes Lemur Cibatu Cisalak punten sok atuh ayeuna mah mun arek mawa naon ayeuna ka dieu aya nu dibawa teh acan Abah da teu uningan naon nu kedah dicanak. Oh aduh kudu aya nu dibawa ka dieu sangkan bisa jadi alat alat mitranya bisa dipake jang ngayeuna naon teh marancahanana mitra bok si Abah Sukma nyarita ka Matiti atuh kedah naon abi nu dicanak teh atuh Abah heula urang perang heula euy ngaranna Lisa nya jiga nu heueuh mitranya ngahuleng meleng peureum bari curug diantelkeun ka nu tarang bari nying hareupan parukuyan puruluk menyan gitu nya di yukeun wah atuh di ruangan teh mulek ku menyan kanyahoan euy alus bener pilihan teh bisaan si laing mah Kosim budak teh ngaran teh sumuhun Abah Kosim jempewek si Kosim yang ngahep-hep mitra da indungna anu ngomong mah sin salah cenah emak we nu nyarita alus Kosim itu Lisa jauhnya ari dinu hitungan ngaran mah ngan kudu aya syarat kudu boga goreng-gorengna calana jerona atawa pakaian jerona lamun henteu buukna arek 2 lamar arek 3 lamar ge bae oh kitu aki Abah syaratna teh kitu euy hanya kamar narneh teu marawanya teu atuh da teu uninga atuh abdi ti angangna geus ya atuh ayeuna mah yeuh mawacai we heula kana botol aya tuh botol ieu naon teh botol kanu ruas we eueuh ketang botol mah di dieu mah saha nu mawa botol ka dieu kanu ruas awi we mawa cai ti dieu ke da aya parantina jadi ka dieu bawa deui eta itu syarat lamun nu can mawanya naon ka ieu mah euy mitra atuh heula nya Abah harek kajuang heula nyokot etana ruasna atuh ngadaragoan we si Ki Kosim mak nanya ka indungna mak maha eta carana kudu aya kutang jeung cangcut atuh hese mingke deui we di pikiranna mangke di imah ayeuna mah kumaha ceuk si Abah we heulanan sidik nyaho mimitina cing karecewis mitra kuruduka tuh datang deui si Abah Sukma teh ieu arek badami mah di imah we engke rek kitu rek ieu mah mitra cing karebeg apalun sakitu ngomong cing hararewos ge nya Maiti jeung si Kosim teh geus kajudi geus kabaca itu ku si Abah Sukma teh lah ieu geus mawa heula cai tah
urang jiad heula ku Abah engke di ditu praktekkeun atawa pelaksanakeun parentah ti Abah nya. Mangga Abah sok abi mah ngiringan wae. Heula atunya urang jiad heula ieu mitra si ruas awi teh geus deusian cai. Herang emang parantina cenah eta teh paranti lamun anu nu kadinya candat samalawana naon teh osok titah mawa heula cai ka imahna terus bawa deui kuat kalucir teh herang alus. Tutupna ge alus tina kai hipu tapi padet nyepot. Tah ke heula ieu urang jial heula cai engke ke di bejaan carana mah caricing heula nya. Atuh mitra puruluk deui menyan kanu parukuyan bur deui atuh mulek deui di ruangan teh nya. Di kamar gitu. Di ruangan gitu da ngan sakitu heusa tempatna eueuh kamar eueuh ieu aya ge dapur ka tukang gemlang jadi boh aya tamu boh aya naon teh di dinya we. Si ruas di angangkeun gitu kanu luhureun parukuyan keur ngebul. Dibuka tutup ruasna teh. Terus we ditok ieu deui ditarik deui. Gereyem atuh gegereyeman sabab sukma teh. Geus kitu tek ditutup jiga nu nya. Jiga aya nu asup kitu nya. Tutupan. Eus ye. Cai teh geus dijiad. Ieu. Tah ieu cai. Sabot isukan kadarieu deui omat ulah diisuk pagetokeun deui ulah dililakeun deui ka dieu deui sarua we jeung poe kieu keus tadi datang ka dieu deui tah ieu cai lamun bisa mah awurkeun di buruanana lamun teu bisa manikeun we kumanehna jam 12 peuting. Lamun bisa mah dan besi teu kaburu mun kaburu onaman memeh magrib atawa geus magrib awurkeun di buruanana. Lamun bisa eta oge lamun teu bisa wayahna manikeun kumaneh tengah peuting. Cok-cokeun geus kabeh ku cai biasa terus eta banyurkeun we kanu sirah kanu munan maneh mun rek dimanikeun. Oh kitu Mbah nya atuh teu sawioskeun we ke badanten perkawis eta mah. Ayeuna kumaha atuh lampah abdi jeung budak abdi? Geus we ayeuna mah jig meungpeung encan samporet waktu lohor acan arek baralik mah mending balik heula ayeuna atawa ke dagoan atuh tos lohor ameh mengok panon poe ameh rada ngaulaon teu panas teuing. Ari kitu mah tos we bade uih ayeuna we kajian lelesona di bumi suk agoknya pameng cape gitu. Kumaha pami diibakeun we atuh Abah da soalna sok seueur nu laliwat ke bumi Pak Haji malahan mah sok aya nu ngararobrol ari sonten teh. Komo bak meme magrib seueur pisan tos magrib ge malahan mah sok seueur ngarantosan ka Isya teh. Teu nya naon ari bisana kitu mah manikeun euy tos pas manceran tengah peuting jam 12 nya. Atuh mitra bi titi nemalan cemuhun atuh Abah ari kitu mah
salajengna kumaha abdi heuh geus ayeuna mah geura deui keun we ngan omat eta ruas bawa deui ka dieu anguran mah cing buni mawana teh ulah batur nyahueun sok tah eta syaratna lamun beunang pakean jerona boh kutangna boh cangcutna mun teu bisa atuh bisa-bisa beunang buukna antara eta we 3 syaratna mah tapi hiji nu dipake nama mana nu beunang nya euy mitra teu kakocapnya istilah nama geus beres we gitu meditasi meditasi geus ngobrol jeung si Abah ngaler ngidul geus puguh nu dituju atuh pamitan matiti teh Abah ari tos kitu mah atuh abdi bade mulang we ka jeung anjing ka dieu deui nyanak syarat jig ayeuna mah balik euy ameh kaburu sugan beunang naonna we bari ku Abah ge tuluy diimpleng di dieu dipeleng bari dibantuan ke oge peuting mitra geus teu talangke deui mun talangke teh mah atawa geus teu kudu dijurungkeun deui nya pamitan atuh Abah abdi sareng murang kaliha abdi bade pamitan wae wih ojig atuh mending ge ayeuna ame tereh nepi ka lemur ame bisa tereh barang siarna tah eta syaratna atuh sasalaman we mitra bari jeung ngeupelan indung si nya matiti teh naon ieu make digeupeulkan sagala da Abah mah teu butuh nu kieu syarat Abah atuh dan naon oge kudu aya cukang lantaranana atuh syukur nuhun atuh katarima ku Abah jut atuh duaan teh bariji kaluar ti imah Bah Sukma geus kaluar pamitan uluk salam nya Bah assalamualaikum kitu nya ai kecing laleos siti bari diteuteup dianteur ku panenyo si Abah nepikeun ka ngilesna pelebah pengkolan Semumudun mitra kocapkeun di perjalanan Ma Ititi jeung si Kosim bari ngobrol kada eta Kosim sumputkeun dina cangkeng ruas ulah katemong ku batur nya atuh mah moal atuh pan sidik nyaho tadi ge di bejan heueuh ngelingan indung mah lain kira-kira kumaha maneh ketak ayeuna sanggup kira-kira meunangkeun eta banda barang salah sahiji sanggup malah naon maneh kira-kirana nu rek diarah engke we di imah ngobrolna ayo buru ame teu ieu ame teu lila di jalan mitra geus kitu mah tuluy we atuh cing garedi ngan nguliwet jalana teh rada sasalingkeran kitu nya sangkan dekat tingali tos initan gancangna carita geus aranjog ka imahna kira-kira pukul 2an lah kanon poe gedang geus karek kahalangan ku gunung gitu nya pukul 2 pukul 3 lah Assalamualaikum Waalaikumsalam kabeneran Bah Atang eueur di buruan lain di buruan ditepas kitu nya diuk bari jeung nyeunyuh cikopi hai geus datang geuning hayu atuh sok jararo we
Salam sundangan kos nu heueuh si Kosim asalna mah budak beleweng ngan loba pangpangna mah jigana memboga kahayang jadi rada robah sikap jeung adatna teh geus kocapkeun geus aya di jero ari mah gugek we dariuk dina korsi pok nanya si Abah Atang ka pamajikanana. Aing kumaha? Geus hasil. Hasil nama Abah kan aya syarat ieu teh kudu poe ayeuna beunang ameh kabawa isuk teh ditah ka ditu deui da teu mawana naon pan tadi mah da sidik teu apal naon syarat kudu nu dibawa. Baru teh kitu. Tah eta naon Sim? Usiwa atuh da nonyol jika mau bedog gitu nya. Pas mau bedog. Sanes bah. Ieu cai canak ti ditu. Sarua ieu ge cai. Mun bisa cenah memeh magrib atawa tos magrib awurkeun hareupeun Pak Haji imah Pak Haji Pak Haji Hasan lamun teu bisa titah dimanikeun ka uih ku uing pas manceran tengah peuting cenah jam 12 titah dimanikeun geus dibejaan cara-carana mah. Geus we mending ge manikeun. Mah bener lamun diawurkeun mah komo memeh jeung geus magrib mah da ngariung wae jelema di dinya. Hayo disangka naon. Geus we cek Abah mah manikeun. Heeh bener kitu mending ge manikeun Kosim. Nya tuh mah lah urang manikeun we. Ari kitu mah Jigrah mitra si Kosim karek dibere kitu oge. sok simpen dino bener eta teh cai teh simpen kade besi bahe tanggeukeun tuh. Mitra simpen we atuh cai teh di kamar manehna di kamar si Kosim gitu nya. Di malahan mah digencet ku akau aku angel geus ngagulitik cenah jeung ku simut di bulan eta si ruas teh ngadaguan ke tengah peuting rek dimanikeun. Kocapkeun Naon deui sina syaratna kudu nu dibawa isuk pan ruas mah eta mah tita dipulangkeun deui. Naon deui bawa tita mawa naon deui syarat teh? pok Bah Atang nanya ka Matiti. Ieu abahna gampang-gampang susah kawasna teh. Lamun bisa cenah pakaian jerona nyakutangna atawa cangcutna lamun teu bisa buukna arek 2 lemar arek 3 lemar tah kitu syaratna teh sok pilih salah sahiji anu bisa kabawa isuk cenah kitu. Rada lumayan tah euy gampang-gampang susah tah. Sim kumaha kira-kira sanggup? Kelabah mikiran heula carana jeung naon ieu nu kudu dibawa. Jeung pan pagawean can aya gawean dikeun Pak Hajina teh mah nya ngajak kitu ulin. Geuna naon ari rek ulin mah mun alus beurang heuh ayeuna pisan ulina. Kelak-kelabah mikir-mikir maknya mau cangcutnya nya mau kutang hayoh kutang nu Bu Haji atawa nu Neng Dewi atuh engke teh meureunan salah sasaran. Cek kuring mah kieu cek Abah mah mending ge tingali tos asar tos mandi eukeun bae mau oge da syarat tingali intip geus mandi ulah ngintip keur mandina intip rek keur salina tah geus salina intip nyisiranana
Pasti aya buk anu murag dina sisir. Ah, eta pisan, Bah, ade pamadegan teh, pamikiran teh Abah pinter. Da sarua atuh kuring oge abah oge. Cek beja cenah lamun nu kitu mah kitu. Lah dina implengan abah oge mending ge kitu daripada nyokot jeroan mah pakaian jero mah bisi salah. Kumaha lamun jeroan Bu Haji keteh hayo ka pemkeongan ka sia Bu Haji na. Nya, Bah, bener. Geus kitu sip. Eta jam sabaraha yeuh? Sakedeung deui ge asar. Tah wayah kieu biasana mah lamun ieu rada intip angangan di kajauhan ulah kanciri. Waktu manina kade ulah diintip keur manina mah sia television. Bah Atang. Bener pisan. Eta pisan kapake ku ma oge ceuk maiti. Mending ge buukna we. Rek salembar, rek 2 lembar, alusna mah rada lobaan we atuh ameh ieu. Wah, bateuing atuh da moal ngajem moal nyisiran masa anu napalna sisir we kabeh bawa. Mitra atuh teu talangke deui adan asar gura-giru si Kosim teh lain salat ayeuna mah. Ngadon gura-giru muru ka teun Pak Haji Hasan. Deketin si Bopeng jalan ge bisin amprok. Ngliwet ku keliwedan ke gang leutik ka ieu kitunya jalan sejen gitu. Kamana si Kosima? Mana? Ting da ngaleos bieu teh. Atuh Abah rek ka masjid heula nya, asar heula. Sok atuh, Bah. Mitra, leos weh Bah Atang ka masjid. Ayeuna urang kocapkeun si Kosim. Tuluy weh. Kebat kitunya leumpang ka imah nuju ka imah Haji Hasan. Diparengkeun nu keur mani teh Neng Dewi. Mane Neng Lisa nungguan dina kursi. Buru atuh Lisa, buru Dewi mandi teh. Kaburu burit tiris Sakedak atuh ceuk, ieu bade dianduk da atos. Atuh buru. Atuh Mitra, si Kosim teh asa mobok manggih gorowong. Nyaho duanana mararani, tapi da butuhna ka Neng Lisa. Neng Dewi mah teu dipalire, maksud teh teu diperhatikeun teuing. Tapi da ari ningali gurilapna bitis mah anger we si Kosim teh ka Neng Dewi teh. Bubuhan Neng Dewi mah hormateun budakna, ajrih ka sasaha oge. Rada ti kaangangan ngintip. Ngintip ge lain ngintip mandi, ngintip waktu rek di baju. Kocapkeun, sok atuh teteh atos da abi mah. Nya atuh Dewi. Teteheun arek ngibak, rek ibak. Caina aya. Seueur da tadi abi nima. Syukur atuh. Terus atuh Mitra ucul-ucul gitu nya pakaian. Wah kareteg malahan masih Kosim teh ku aing gitu cokot gitu kutangna cenah atawa calana jerona. Tapi bakal ngagujrudkeun cenah euy na pikirna masih keneh boga pikiran rada bener gitu. Keun we rek didagoan. Urang dagoan we keur beres mandina. Lamun geus beres mandi pasti urang intip urang ka kamar. Urang ka kamar intip. Pas kitu geus beres we di baju. Geus beres mandina. Terus we dianduk make baju anduk gitunya bawa ti kota. Atuh da beda kan gaul di kota mah model baju kimono anduk. Atuh teu talangke
Us weh da di luar baheula mah mitra ieu teh waktu harita mah sumur teh di laluar. Ayeuna ku zaman ayeuna beuki dieu di Jararo teh. Geus kitu si Kosim ngadeuketan ka kamar Neng Lisa. Da apal kamar Neng Lisa, kamar Neng Dewi, kamar Bu Haji, da mineng kadinya gitu. Pas ditingali na janela, duh mundur deui rada reuaseun. Anjir euy, keur di baju, keur di kutang, aduh astagfirullahaladzim. Hampura da lain maksud, lain ngintip maksud antep lah. Pas rada lila, deuketan deui kana janela, ditingali keur nyisiran kabeneran. Keur nyisiran diwedak, geus diwedak terus nyisiran. Geus heulah beres we kitu nya da moal ka mamana mandi sore, mandi biasa gitu. Kaluar we ti kamar. Cuul we sisir teh dina meja kecantikan. Alah, meja kecantikan sagalanya mitra. Na meja ieu nya meja rias kitu nya paranti dangda. Huleng atuh si Kosim teh sasaran geus aya katingali dina sisir aya buuk sababaraha lemar anu murag. Atuh kabeneran da janela beurang keneh istilahna mah can ditulakan. Ngan ukur ditutupkeun. Diuget-uget weh si janela teh ku si Kosim teh ari pek teh brai teh muka janela pas arek ngagajleng aduh mitra hapunten waktosna kabujeng seep enjing urang teraskeun deui dina bagian kasalapan ieu dina jejer cariyos cinta ditolak dukun bertindak bagian kadalapan enjing urang teraskeun dina bagian kasalapan. Sakitu nu kahatur sim kuring tong hilap di like, di komen, di subscribe supados ieu beuki euyeuh beuki pamiarsa beuki seueur pamiarsana sareng like komenna diantos. Sakitu nu kasuhun ti sim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.